Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin anu dipika hormat, anu insyaallah ku Allah dimuliakeun, oge teu hilap ka bapak-bapak, ibu-ibu anu sami-sami ku abdi dipika hormat, anu insyaallah ku Allah dimuliakeun. Puji miwah syukur urang sanggakeun ka Allah Subhanahu wa taala anu alhamdulillah kalayan takdir ti mantena urang sadaya tiasa riung mungpulung patepung lawung patepang wajah dina raraga menyambut hari kemerdekaan Indonesia. Anu alhamdulillah ieu acara teh diwangun meuni rongkah meuni bingah simkuring ninggalna. Sabab ieu teh ciri yen arurang sadaya antusias dina menyambut hari kemerdekaan ieu. Tanggal 17 Agustus 1945 nyaeta hari kemerdekaan Indonesia. Teu karaos Indonesia tos 77 tahun merdeka. Tah di hari ulang tahun kemerdekaan ieu teh nyaeta ajang supaya arurang inget sareng mengenang jasa-jasa para pahlawan anu baheula merangan para penjajah anu teu mengenal rasa lelah. Tah kabuktos hasil tina sumanget para pejuang ku arurang tos karaos hasilna nyaeta kemerdekaan. Merdeka tina penjajahan, merdeka tina segala rupi. Tah ku ayana kitu arurang sadaya kudu inget perjuangan para pahlawan. Tah teu sebatas eta, tugas urang ayeuna nyaeta melanjutkeun perjuangan-perjuangan para pahlawan ku cara mempertahankeun kemerdekaan ieu, mempertahankeun kekuatan-kekuatan kebersamaan kade urang ulah terpecah belah. Tah nu matak ayeuna loba diayakeun acara-acara lomba teh supaya urang lebih sumanget jeung ngalatih kebersamaan urang. Aya lomba pajat pinang, aya lomba balap karung, aya lomba balap kurupuk, sareng loba deui rupi-rupi lomba anu sejena. Tah eta teh ciri arurang ngarasa bingah jeung antusias. Mudah-mudahan ku ayana acara ieu arurang sadaya tiasa lebih nguatkeun kebersamaan, mempertahankeun kemerdekaan. Bersatu kita teguh, bercerai kita runtuh. Moal seueur anu dicarios ti simkuring di alap cekap. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.